Kumaha eta hirup teh mani asa maralingung ieu teh. Is capek sagala ku sorangan. Dahar sorangan, sare sorangan, sagala ku sorangan cararape. Kudu kumaha nya? Geus puyeng ieu teh eung. Jiga nama kudu neangan salaki meureun ieu teh. Capek tu sorangan, masak sorangan, nyuci sorangan, sare sorangan, sagala sorangan. Mani kieu hirup teh ari sagala ku sorangan mah. Beri kolot tuh merenah, nih segala kesarangan mah. Mah tuh nyak. Kiri dit. Eh, mang jenih kemana? Biasa, weng ngider karena wana tuh di dia. Codah, eh. Ah, pokoknya teh karena ulang tarik, kerbara ringung. Kumaha itu carana ngarah mau kesepian, gak capek kok hirup sorangan. Ada nggak ulang, weh ubat turung kok. Jadi weh karena repe. Lah, biar aku kesepian kan biasa lagi osok ngagosip, plin. Lah ya tetenya sebagai sampingan we sebagai sarana untuk menghibur diri gitu tangga bubunga karep we tete dah sebenarnya mah aduh hirup teh kieu we kok ieu kesepian tah urang boga solusina parfum pemikat heunya kumaha carana gampang yang penting disemprot semprot semprot sebut teh ngaranna pasti ngungudag wah tapi pastinya hargana mahal teboga duit ah deuh mah jadi we. Yolah dibere ngajaran lah, sok bisa terpercaya. Ah tuh ya makudu testimoni hela ajaran manjur jeng tena. Sabaran mang Joni. Wah imanku tergoncang, neng. Badai jadi istri AA. Ih, Mang Joni kunaon kasarupan? Neng, badai mah AA nu johoyong yeuh, buru. Neng, buru yeuh nu johoyong yeuh nya. Ih, awas ah. Tolong. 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 Ayeuh. Aduh, ari si Neng ka mana? Teh cinta kapan? Ah. Mah tuh ieu teh malak teh. Ngeus aya 3 poe cang mamang keneh. Palakeun. Lah, rudet dasar gok mini pidicit hungkul. Tolong! Tolong! Aya naon ieu, aya naon? Ada apa di? Ada apa di? Eta mah geus urang dihalangan maneh. Aduh, geura. Tolong, aya tolong, maneh teh pemain kampung lin, tolongan urang. Neng? Oya? Neng? Kenawan? Hayu! Neng! Hayu! Cicing Joni mana mah cicing? Hayu neng! Nolak kena urang mana kena ge? Ih! Nah jadi duaan! Dasar gara-gara si parfum pemikat sialan! Tolong! Cicing Joni! Cicing mana mah! Awas urang! Aduh! Bantuan cat turun gitu ya! Kumahnya! Itu buka duit gitu ah! Urang. Neng, bade jadi istri katilu. Ah, urang. Tang ke musa namun geus dipanen, mane kudu siap pasarkeun. Siap. Terus siap payu alus-alus. Urang eta mah ih geura maneh nya. Cicing jang bahan bebek. Wah. Ih, kita lah enggak jadi lomba. Woi, milik preman. Woi. Abah, keren baju natos di festival mah. Kudu gaya ke festival mah. Makin jeung. Yaon gaya-gaya teuing. Dan janda atau wak nyemol atuh setia si nyai bagus calon papa yang baik. Nah, baik dia tebah hayang abus kena rumah hantu lah. Tapi jurig nasionon ku banget abah dah eta mah mahal atuh 10.000 mahal dia teja bayang naik kudaan nah komo eta mahal kurkulingan hungkul pan rame oh
udah teramai eta mah. Tidak, capah leuh da budak leutik mah. Mahal 10.000. Heeh, 10.000. Eh mahal. Eta mah kumaha teh Odang? Tolongan, Kadodo tolong. Eta mah wah, Cok Odang. Abah, Bah. Eling, Bah, Eling, Bah. Si Mamah, Bah. Bah. Hah, ente ada? Ente ada apa? Si cicing budak mana? Oh, nyamaan. Main di sawit, buat majikan cicing. Cicing, udah. Awas, ente ada. Ente ada, hilap dulu. Si buhnya tak sandar jengkol. Tolong! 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 Ayo naon, ayo naon. Hei, jengkol. Ah.